wajib enggak sok calik tah jadi itu tua nya sok dino kursi nu bodas pokona mah uang mah biada anu mana biada tah ieu mah ngora kene pokona mah nu rumah sangora mah di dieu sok biada calik wa ikin wa mah diri itunya wa tuh wieu si nu bodas di ujuk ki aki dina kursi caket emak pantang nini anu mana nini atuh di ditu di nu hejo alhamdulillah wa syukrulillah la haula wala quwwata illa billah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim malah karancaran tigawitan acara dugikeun ka dinten enjing dugikeun ka akhirna Bapak sinareng ibu hadirin samudayana katingali ku urang sadaya Bapak engkus nyandak lilin eta simbol nu janten rama dugikeun ka iraha bakal nyaangan ku doa-doa kanu janten ramana mangga pa tiup eta lilin bismillahirrahmanirrahim mangga Bapak Neng Risma anake ayeuna hidup mangga ngadeg geulis Risma geulis anake orang tiasa aya lahir ke alam dunia melalui proses nu sakitu susah dikawin dikandung ku mama hidup salapan sasih lamina terus anjeunna nadug hulu pek nyawa kanggo ngalahirkeun hidup oyong katingali lahir ke alam dunia tos teu ngaraosna naon nu penting hidup tiasa lahir ke alam dunia pisan jasa nu janten ibu rama hidup sanaos mama hidup tos ngantunkeun urang sadaya teu kenging hilap doakeun anjeunana nu tos gaduh jasa nu sakitu ageungna ka hidup moal dihapunten dosa urang lamun dosa ibu rama urang teu ngapunten kana sanes kanten dosa urang watati simpen sampean uwa dina luhureun pingpingna Neng Risma anaki kumbah sampean uwa hidup tapi bayangkan wayah kayunan hidup deh mama hidup kumbah sampai anu hidup ya Allah ya Rahman ya Rahim geuning urang mah nu janten murang kalimong nembe tiasa kitu wungkul kanu janten mama urang tur padahal jasa nu janten mama urang nu sakitu ageungna